Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitria Aulia Rahma. Saat ini saya tercatat sebagai mahasiswa PPG dalam jabatan kategori 2 tahun 2022, bidang studi bahasa Sunda di Universitas Pendidikan Indonesia. Hari ini, Rabu 14 Desember 2022, saya akan melaksanakan uji kinerja praktek mengajar di unit kerja saya di SMK Negeri 1 Arjasari, Kabupaten Bandung, Provinsi Jawa Barat. Berikut biodata saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha kita damang sadayana. Alhamdulillah tatawis mama samanget ya. Sarekat sadayana dilanjutkan ieu tepang deui sareng ibu dina pangajaran bahasa Sunda. Kumaha siap diajar sareng ibu? Upami siap cobi tinggal bisa digireun bisa handapeun gili layar rentah mangga saena disimpan ka wadah rentah. Supados pangajaran langkung lancar tur aya dina kabarokahan saena mah urang ngaduma geus sasarengan. Saya agak sate acan diajar ayo urang ngadua sasarengan ngadua di kawitan. Ngadua reng saya atur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bade ngecek gerak kedagingan. Ali Dongkap Bu.
Dea, Cia, Dini, Fauzi, Lengkap, Bu. Ilham, Lengkap, Bu. Iksan, Lengkap, Bu. Imelda, Irwan, Lengkap. Irwan Pamana, Kedama, Lengkap. Kusnaidi, Lengkap, Bu. Lukman, Lengkap, Bu. Hendy, Lengkap, Bu. Nia, Lena, Zaki. Lengkap, Bu. Alhamdulillah, sadayana lengkap. Iwalti, Nia,
anu kene karena kawin-kawin pop Indonesia Barat tanya-tanya. Info resep teu? Aya resep istilahnya. Hidup ulah dugika resep kene lagu-lagu Barat tinimbang lagu-lagu Sunda. Nya ulah aya alasan Bu da kawin Sunda mah hese lirikna teh padahal geus sadaya kawin Sunda itu hese. Aya kawin-kawin Sunda anu populer anu memang gampil dikawinkeunana. Nya janten ulah dugika budaya urang kasabar ku budaya deueur ulah dugika budaya urang kan saukur ditikawanok ku boleh hukum tapi urang nyaluran anu gadungna itu diambil layarkeun kayak gitunya ibu miharep saratos diajar kawin Sunda hidup tumbuh deui rasa kacintana karena budaya urang nyaluran nyata salah sajina nyata kawin. Dina ieu materi aya kompetensi dasar sareng IPK anu kedah dihontar. Kompetensi dasarna nyata membandingkan bentuk, struktur, dan aspek kebahasaan teks kawin Sunda klasik dan pop. Janten dieu hidup engke bakal ngebandingkeun bentuk, struktur, boh kawin Sunda klasik atanapi pop. Nu kadua, indikator pencapaian kompetensi. Hiji, mengidentifikasi unsur-unsur rumpaka kawin. Nu kadua, menyimpulkan bentuk dan struktur teks rumpaka kawin. Janten dinten ayeuna hidup fokus kanggo diajar ngeunaan teks rumpaka kawin atanapi lirik lagu. Ya. Lajeng ieu teh tujuan pembelajaran anu kedah ku hidup dihontar atanapi dicapai. Nu kahiji, setelah menyimak teks rumpaka kawin melalui media visual, peserta didik dapat memahami isi teks rumpaka kawin dengan baik dan benar. Minimal hidup teh warna belah karena isi rumpaka kawin. Nu kadua, setelah menyimak materi pada PPT dan video pembelajaran, peserta didik secara berkelompok dapat menganalisis unsur-unsur teks rumpaka kawin dengan cermat. Sapertos kitu nya. Lajeng nah, ieu penilaianana ibu teh ngagunakeun dua penilaian anu kawengku kana penilaian pengetahuan. Nu kahiji aya penugasan, engke tugasna hidup aya dua. Ngalangkungan games atanapi kaulinan wordwall. Nu kadua dina LKPD anu baris ku ibu dibagikeun. Lajeng aya tes tulis ngalangkungan kuisis. Hidup engke baris ngalaksanakeun tes tulis ngalangkungan kuisis. KKM-na sabaraha Bu? KKM-na nyaeta 70. Tapi ibu miharep sok sanaos KKM-na 70. Ibu miharep hidup mah langkung ti 70. Dina ngengingkeun eta nilai. Tah itu ibu bade ngawitan ngajelaskeun atanapi nerangkeun materi ku kituna mangga buku sareng alat tulisna dikaluarkeun HP-na disebutna. Kumarin ke bakal aya waktos hidup ngagunakeun HP. Jangan disimpen. Ayeuna mah teu kedah ngagunakeun HP. Ibu pada naros heula. Upami hidup ngadangu kecap kawi atanapi ninggal dipayun kecap kawi. Naon anu kagambar ku hidup? Tuh. Zaki Kawin teh laguan Sunda Bu. leres pisan ya. Entar langsung Zaki. Kawi teh laguan Sunda. Aya deui. Upami contoh-contoh kawi kinten-kinten naonnya? Rival, contoh kawi? Bogor jauh. Bogor jauh, kan nanti LDR-nya. Tapi Bu, Kusnaedi, Banggung Hideung. Banggung Hideung barisnya. Bogor jauh, Banggung Hideung nyata kalebet kana kawi Sunda. Terus, nah, supados langkung semangat ini. Hidup langsung
suruhan deui naon ari kawin teh nu kumaha sih ngahalalkeun kawin teh urang kawin sasarengan ya. Nadana sapertos kieu. Yes. Jadi dina kawin mah biramana teh angger. Terus kawi oge asal teh tina bahasa kawi nyaeta kawi. Jadi mah diaransakeun janten kawi disadur janten kawi. Eta mengenal kawi. Muka dua. Dina kawi, materi kawi aya kawi tembang sareng kakawihan. Cik, tadi kan kawi atos. Contohnya teh bambu hideu. Terus kawu jauh. Upami tembang mah biasana dihalangkeunana teh ku juru tembang. Dihalangkeunana biasana ditirik ku kacapi sareng suli kumpul. Hidup sok ninggal tara ci anjuran. Sok. Aya sinden tupang kacapi sareng anu nyuling biasana. Cekap sakitu eta tembang. Upami kawin mah ditirik ku musik nate anu bebas aya gitar biasanya aya oge piano jeung sajabana. Nu katilu nyaeta kakawihan. Kakawihan nyaeta kawi anu dihalangkeun ku budak leutik. Contohna ore-orenya naon deui? Ciri-ciri. Iya. Eta loba kana kakawihan. Janten kakawihan teh nyaeta kawi anu dihalangkeun ku budak leutik dina kawulinan budak. Paham dugi ka dieu? Paham. Lajeng unsur-unsur kawi aya 2. Aya adegan lahir sareng adegan batin. Dina unsur-unsur kawi. Nah, adegan lahir aya wangun, pilihan kecap, citraan, gaya basa, sareng purwakanti. Tidak ngansa ukur, cekap terang mukul, dina adegan lahir teh aya nu 5. Ibu moal ngajelaskeun naon ari wangun, naon ari pilihan kecap, citraan, gaya basa, purwakanti. Ibu moal ngajelaskeun kumaha engke hidup bakal nalungtik nyalira sareng kelompok. Jadi aya nama ku ibu diwarmakeun heula naon wae ari adegan lahir sareng adegan batin. Pan hiji adegan lahir aya sabaraha hiji? 5. Nu kadua aya adegan batin. Adegan batin mah cekap 4, nu kahiji? 3. Nu kadua aya rasa. Nu katilu wirama. Nu kaopat tangtos aya amanah. Janten tinggal kawi oge
Ada dan batin? Hebat. Nah, hafalnya. Tah, satos meni kadinya. Upami materi mah cekap, ayeuna hideuk waktosna sawalah, kata diskusi sareng kelompokna sewang-sewangan. Ku ibu tos dibagi kelompokna jantan 4 kelompok, hiji kelompok Bangkung Hideung, kaboga jauh Mawar Bodas sareng Peuyeung Bandung. Ya. Cari geula per kelompok. Nah, bentuk hiji buleud kata nanti lingkaran. Lajar ke ku ibu bakal dibagikan LKPD pami hideuk tos rapi cari dina kelompok sewa-sewangan. Dipasihan waktosna 15 menit ya. Mangga biasa saluran. Karena aku cari di bangku sewa-sewangan sareng kelompokna. Ibu bade ngecek heula. Tapi kelompok Mawar Bodas mana? Kelompok Es Lilin, kelompok Peuyeung Bandung, kelompok kaboga jauh. Hidup sareana sareng kelompok baris rapi 2 LKPD kata nanti lembar kerja peserta didik. Anu LKPD ka hiji dikerjakeun dina game football. Janten hidup kadang ngaluarkeun oke. Ya, sabaraha dikaluarkeun teh hidup bakal nge-scan barcode. Kanggo ngisian LKPD anu kahiji, janten unsur-unsur umpama kawin baris ditalungkeun dina game football. Satos ditalungkeun baris ditalungkeun. LKPD anu kadua hidup baris lalungki unsur-unsur umpama kawin dina kawin bulan sareng sabibulunan. Ibu satos hidup kerjakeun LKPD anu kahiji ke baris diputer lakukan. Ya, eta teh mah kerjakeun heula LKPD anu kahiji. Waktosna 10 menit cekap. 10 menit kanggo LKPD kahiji, 10 menit kanggo LKPD anu kadua.
Sapi dulu, sapi dulu. Mangga dipidamel sareng kelompok masing-masing. Waktosna 10 menit dikawitan di ayeuna. Sampurasun. Simpuri kawarkan di kelompok es lilin. Bari ngabikeun hasil sawala ngeunaan adegan lahir kawih bubi bulan. Dina wangunan kawih bubi bulan dibangun ku opat pada wangunan anu sisindiran. Pilihan kecap diksi anu digunakan mangrupa diksi pilihan wewe ku memanis basa tapi babari bikin ka hati. Citraan dina kawih bubi bulan anu lantuk teh mangrupa citraan pangrasa taktil. Gaya basa nu kapanggih nyaeta konotatif sabab pangarang make kekecapan anu disamungkeun dina majas. Purwakanti kapanggih aya Purwakanti runturian jeung rantaian dina undang parana. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna mangga kelompok anu sanes jadi aya anu masihan komentar teras ngadugikeun pasarosan atau tulisan mangga dingaturanan kanggo kelompok es lilin. Aya nu bade masihan komentar Abi Bu, mangga Pina. Simkuring mewakil ke kelompok Bogor Jauh baris komentaran presentasi anu digudupikeun ku kelompok SD. Presentasina sae mundel struktur adegan lahirna oge tos lengkep pisan. Sorana anu didugikeun pas presentasina oge tarik. Tapi simkuring bade tumaros gaya basa anu dianggo dina kawih buku bulan teh ada gaya basa naon. Atur nuhun kanggo Pina di kelompok Kaboga Jauh anu parantos ngadugikeun komentar sareng patarosan. Itu ya ini patarosan. Nyata
Tidak kawin bubui bulan gaduhan gaya mijalma. Iya bahasa Mijalma. Bahasa mijalma. Kumargi ayat kecap bubui bulan sang rajita. Terus pisannya, kumaha kahartos kelompok kaboga jauh. Kahartos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes. Simkuring wawakil di kelompok mawar bodas baris ngadadarkeun hasil sawala anu ngeunaan adegan batin dina kawi bubui bulan. Unsur-unsur kawi anu ngawongku adegan batin nyaeta nu kahiji tema. Temana nyaeta cinta. Sabab ieu kawi nyaritakeun hiji jalma anu kasono pasanganna. Nu kadua rasa. Rasana sedih katiten dina rupakanna yen ieu kawih teh mangrupa hiji jalma anu nganti-nganti pasanganna. Hoyong ditea bulan-bulan atanapi ugal gitu. Nu katilu wirahma. Wirahma anu nenggongkeun kasedih teh katiten dina waditra anu digunakeunna nyaeta suling, keyboard, jeung sajabana. Nu kaopat amanat. Amanat anu ditepikeun pangarang dina eta kawi teh diantarana urang kudu sabar, tur kudu satia. Sakitu wae hasil sawala ti kelompok mawar bodas. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kelompok mawar bodas anu parantos ngadudukeun presentasi hasil sawala sareng kelompok. Ayeuna mangga aya nu bade masihan komentar anu kelompok mawar bodas. Cuk. Mangga Alif. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring mewakili ti kelompok Peuyeum Bandung baris komentaran presentasi di kelompok mawar bodas. Presentasinya saya bisa mundal struktur dina adegan batina teh lengkap pisan. Sakitu bae disimkuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sarananya mulai kelompok Peuyeum Bandung masihan komentar. Ya. Karena ditonton tadi di kelompok mawar bodas anu nuhun kelompok Peuyeum Bandung diwakilan ku Alif. Saparantos hidup tadi ngayakeun sawala sareng rerencanana sewa-sewangan. Aya bade ngadugikan rencanakan teu dina hasil sawala. Mangga Desan. Desan. Unsur intrinsik dina kawin bubui bulan sareng sabilulungan teh aya 2 rupi. Nyaeta adegan dina lahir sareng adegan batin. Hebat pisan Emprah lah. Terus hasil sawala dina dinten ayeuna nyaeta hidup nganalisis unsur intrinsik adegan lahir sareng adegan batin dina kawin bubui bulan sareng saat diskusi antara kisawala ayeuna hidup calik deui ka tempat sewa-sewangan kapetos tadi pengajaran parantos rengse. Tentang ayeuna hidup
Carios, Bugia. Bugia kepaingan tiasa diajar deui. Kedua Pak Boja. Resepsi kawin tadi kita dugi ka panutup urang parantos ngalaksanakeun pangajaran. Ayeuna Ibu Pendeta Lestri. Dina dinten ayeuna hidup parantos diajar naon wae dina ieu leumungan. Ayo Rosa. Urang sadayana terus ngajarkeun wangunan kawi, unsur inspirasi kawi, anu ngawemu adegan lahir sareng adegan batin. Leres pisannya dinten ayeuna urang parantos diajar ngeunaan wangunan kawi sareng unsur intrinsik dina kawi. Ibu miharep sabada hidup diajar materi ngeunaan kawi hidup tiasa ngalarapkeun dina kahirupan sadinten minimal hidup resep kana kawi Sunda. Ya. Atuh tos resepna hidup sering ngadawukeun nu kadituna engke bakal tiasa dina ngahaluramkeun kawi. Ya, jadi ulah saukur di sakola hukum diajar kawi teh, tapi hidup kedah tumuhur rasa cinta kana budaya nyarira salah sahijina nyaeta kawi Sunda. Atur nuhun kangge bersadayana anu parantos saregep diajar kawi dina dinten ayeuna. Minggon payun hidup bakal diajar materi masih materi kawi tapi ngeunaan menganalisis unsur-unsur atau bentuk-bentuk dina kawi antawis kawi klasik sareng kawi modern. Janten minggon payun hidup baris nalungting bedana kawi klasik sareng kawi modern kukituna Ibu miharep hidup ngapalkeun heula di bumi. Ya, Ibu miharep hidup macam-macam heula materi di bumi. Atur nuhun pangajaran parantos rengse urang tutup kuduhan sasarengan anu baris dipimpin ku Kak Emri. Mangga, kami pimpin doana. Saya agak serta acana wangsul hayu urang ngadua sasarengan, ngadua di kawitan. Ngadua rengse atur salam. Assalamualaikum